Allah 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 kullama nadat yahu nyari ece mah wios ngan adina pasti ngobrol-ngobrol jeung gaduh hajat. Da adina komitmenna upami ngaos langkung sajam kaituna teh sok lemuran. Lemur eta mah teu lamun bade ngalemur hayu gitu. Launa. Ece begitu eta balong tos jadi di asupan cai nu herang. Berangkat we bapak teh, cing kira-kira eta bapak teh neangan bibit lauk atau napi neangan bibit orai bedul? Bibit lauk. Dipilih laukna teh alus teh malahan menila launan dialungkeunana teh nya di pelakeuna teh lalagunan. Tos kitu kumaha? Caina ge dipilih dajang lauk emas. Ieu alam dunya teh dialus-alus dan golongan jalma nu takwa sing tenang anjeun tah ieu rezekina anjeun. Asal anjeun mah usaha we. Berdoa sambil berusaha ora et selabora. Berdoa hungkul lain hade tanpa usaha mah. Usaha hungkul teu ngadoa ka Gusti Allah tarku doa maksiat pun ninggalkeun doa teh kalebetkeun kana maksiat. Urang mah balan mana waktuna ngadoa jeung mana waktuna berusaha. Diawurkeun di dinya bibit lukmas. Geus jadi eta lukmas. Teras urang teh meser parabna ge khusus ngaranna ge pelet. Eta pelet diawurkeun ku bapa wur, jang maraban lentah lain. Jang maraban orai bedul. Jang maraban naon? Eta balong geus jadi lukmas cicing di dinya. Nu cicing di eta balong teh lain lukmas sungkul kan. Keuyeupna cicing di dinya, lentahna cicing di dinya, orai bedul ge cicing di dinya. Pertanyaanna meunang teu keuyeub cicing di dinya kok ngantong ngaganggu kahirupan lukmas sabab eta balong teh dijieun jang lauk emas. Meunang teh orai bedul cicing di dinya hengkok ngantong ngaganggu kahirupan lukmas sabab maneh teh orai bedul cicing di balong teh nuturkeun ka eta lukmas da moal aya eta balong lamun teu aya lukmas wasilahna. Kumata geus diawurkeun pelet apan lukmas malalaunan. Gitu beda jeung orai bedul habek-habek we. Jelema nu teu takwa mah teu dipilih. Beda jeung nu takwa barang tuang teh mana nu halal mana nu haram. Jelema nu teu takwa mah dibaban. Anu halal komo, anu haram ge dibaban. Nu penting wareg patuangan. Keur naon asal wareg patuangan tapi teu jadi manfaat dunya jeung akhirat. Kaituna kumaha teu barokah. Lamun teu barokah cilaka kaituna kana ibadah hararese. Karsa ibu beunghar tapi Allah teu ridho. Kersa sangsara Allah ridho. Bingung deui wae. Urang kieu keun atuh eceuk kersa gaduh kongkorong sagede velg motor tapi beuheung kesrek. Maksudna di mana-mana urang beunghar teh hayang meunang ridho Gusti dan geus meunang ridho Gusti Allah mah Allah teh mikeun teh lalaunan lain istidraj. Aya nu mikeun teh Allah nyaah eta rezekina teh aya nu mikeun teh istidraj. Istidraj teh panyokong. Ibu di pasien artos kucaroge teu ageng artos nama ngan 30.000 dipanggil nage lalaunan sayang bidadari bapak ka dieu aya naon bapak ge kayak dina kursi entong dina kursi dina lahunan bapak sayang dilahun tos kitu teh kumaha dicawel gadona sayang mun dibeuki geulis ieu hatur lumayan 30.000 nikmat kana hate. Da lain nempo 30.000 nak cara mikeun nak nikmat maka jeung digelis-gelis sagala dilahun dicawel gado nikmat 30.000 dina carana hormat. Ibu di pasien artos ku caroge bari dipentah heula ku ibu. Pak minta artos jang balanya. Kumaha ceuk salaki duit wae 100.000 ngan dirisep-risep dibalangkeun tah duit wae. Da teu ngeunah kajenting 100.000 cara mikeun teu sopan nikmat keneh nu tadi nu mana? Nu 100.000 bari jeung dilahun. Dan nikmat atuh cara mikeun oge di mana-mana urang modelna kitu aya istidraj. Istidraj teh nyata panyokong ti Gusti Allah. Jelema teu ibadah, jelema teu daek salat, doraka ka Gusti Allah tapi beunghar. Kade ulah suudzon ka Gusti Allah. Ulah kieu naha nya abdi mah salat dijalankeun. Waktuna zakat dikaluarkeun, waktuna Ramadan abdi mah saum. Nah, usaha abdi teh kieu keneh.
Ari tatangga abdi tara salat, tara zakat, tara puasana, dagang namanya maju da mawa roda. Tong gitu. Nah salat urang teh lain jang nukeurkeun dunya lain, terlalu murah dunya ditukeurkeun ku salat urang. Eta mah ngajalankeun we. Nya geuning eta jelema nu teu salat mah rizkina loba istidraj. Istidraj teh model kieu lah, urang sok ningal jalmi anu ngurak. Di dieu uningan ngurak. Tinggal ece urakna teh nu seukeutna teh dirancegek makluk ngaranna. Jadi dia sami. Da abdi ge pangalaman baheula bab ngurak mah nya. Di mana-mana eta jalma rek ngurak anu seukeutna teh ditutup ku eupan. Teu ditembongkeun, naon sama bisi kapangi ku belut. Disumputkeun tah nu seukeutna. Kunaon tadi disumputkeunna ku eupan. Naon eupanna? Aya nu ku bancet, aya nu ku cacing. Beda jeung lukmas ayeuna mah olo-olo. Daging, kornet, naung. Nurek ngaruseup ayeuna anakna mah dibere kurupu. Gusti, cek anakna aing hayang jadi lukmas. Lukmas diogo anakna dibere kurupu. Kan bina-bina teuing. Eta nu ngurak nu seukeutna teh ditutup ku eupan. Tos ditutup ku eupan, nu ngurak turun ka sawah. Neangan nyaeta liang dina galengan. Begitu manggih kana eta liang dina galengan mulai diputer-puter. Puter malahan make pamret gitu. Lamun bahasa urang mah kaset mangga gratua gitu. Kaset mangga gitu. Eta ku belut disantok. Begitu disantok kan diulur, mangga terus diulur. Tinggal saeutik deui benang kakara ditahan. Didinya ngadu tanaga nu ngurep jeung belut atuh eleh tanagana belut. Begitu belut geus kaluar dina eta liangna da teu dipikannya luhureun galengan jebrod teh. Nah tadi mah diulur, mangga gratuang, nangis menang maluhureun galengan dijebrod ku Gusti Allah jalma nu tara ibadah kok dagangna maju, usahana maju ngan si inget di akhirat leuwih ripuh disiksa. Kerasa urang. Kenaon atuh nu penting mah urang mah tong muluk-muluk ka Gusti Allah mah di mana-mana butuh duit aya sakitu we. Tong loba-loba teuing kahayang. Di mana-mana aya nu dipikahayang urang duit aya sakitu. Hayang ka Mekah duit aya. Sakitu bapak barudak hayang kawin deui duit aya. Umpamana tong morotot atuh teh di mana-mana awe teh luas kitu we. Matak ai urang mah Pak salaki sieun ku batur tapi servis ka urang. Jikalau suami kita tidak mau berpindah ke lain lamun puas mau pindah ke mana anggrek kadinya. Kenapa suami kita mencari ke lain hati? Mungkin servisnya kurang mengenakan. Lamun salaki urang tidak mau berpindah ke lain hati, maka servisnya yang baik empot. Serina kempot kita kemana itu. Servisnya yang bagus, sing cantik, ngan bejakeun ka salaki urang sok aya teh salaki teh mama sing geulis ari ngamodalan mumun. Da ayeuna mah hayang geulis teh make modal euceuk. Oh, mama sing geulis ceuk ibu teh awas ulah kapancing. Terjadi konflik dina rumah tangga, hal yang kecil jadi besar kusabab seuneu dilawan ku seuneu. Ibu jadilah penyejuk kalmai seperti air. Ketika suami sedang marah, enjoy we ibu mah tenang. Entong terpancing jorowok salaki. Calon bidadari, calon sawarga mah suaranya tidak melebihi intonasi suara suami. Kudu dihandap. Mama, Mama, gitu. Nah, mama nuju naon? Bodoh. Dihandap tong dijorokan mama, naon ieu bae? Sampurkeun aya naon bapak termasuk ulah hayang sarua, sora hitut salaki, sora hitut awewe mah kudu dihandapkeun. Lamun salakina brot, pamajikanna mah nging. Awas dina rumah tangga teh organisasi kecil tapi dampaknya luar biasa. Di kantor jenderal ka imam mah kopral.
Nah gitu, organisasi kecil tapi dampaknya luar biasa. Nu paling keung balik ka imah teh lamun pamajikan geus nyengsol bibir. Da paling hese eta teh. Sieun tadi murengkad nya. Lamun pamajikan geus nyengsol bibir tong dibawa ka tukang urut. Paling babari nyokot ngebeureum duit usapkeun hehe dah. Gitu. Tak iya dina rumah tangga teh lamun salaki keur mawa seuneu nafsu ngaranna maka istri kalmai seperti air. Lamun nafsu keur digoda ku setan, setan diciptakeun ku Allah dina seuneu. Seuneu bisa pareuna ku cai. Lamun salaki urang keur ngama ku ibu buru-buru di upahan saya mah di banyu. Jadi error salaki urang keur ngamak di seblok. Paling ibu dilelapkeun gitu. Terus sok salah wae seblok. Maksana kumaha di piwarang wudu Imam Ghazali radhiyallahu taala anhu anu ngagaduan gelar Hujjatul Islam wa Barakatul Anam dina kitab Bidayatul Hidayah di mana-mana urang keur nafsu hayang tenang nafsuna buru-buru mengkol kana teu nafsu wudu ku wudu katanya. Salaki urang keur ngambak bawa cai kana emet gera wudu kaset. Caina ge keur kosong ieu mah da saat nyokot atuh eta taneuh cenah tayamum. Gegera sorangan. Nah, rumah tangga konflik, rumah tangga berdampak ke pabrik, berdampak ke kantor. Organisasi kecil hanya kita dan suami, hanya kita dan istri dan anak, tapi dampaknya akan sangat mempengaruhi karena kerja urang. Kumaha saur Kangjeng Nabi, jadikan rumah itu adalah istana bagimu, jadikan rumah itu adalah ketenangan bagimu. Siapa yang memberikan ketenangan? Pertama berdua dulu, istri sama suami. Bahasa Sunda mah aya pamajikan, aya salaki. Salaki teh hampir sarua jeung salak. Nah geuning mirip salak sabab ti salaki teh aya nu mirip jeung salak. Geus pikiran tong ka mana deui geus. Kumaha cek salakina? Mama sing geulis punten bapa da mama mah geulis teh katurunan. Ayeuna teu mangrupa di hawu wae. Kan keluar ti dapur teh ka dieu mehong. Can cileuh ka teu dapur mah. Lamun mama hayang geulis pek modalan. Ke salaki teh panluas kedah make modal kan tenan. Sabaraha ajak musyawarah. Saur Kangjeng Nabi, sawiru fi amrikum pek musyawarahkeun dina perkara aranjeun kabeh. Pek calik canak ibu teh buku jeung pulpen catet. Mak Pak hayang geulis teh diawali heula nyaeta dicai. Ieu teh mamah teh hayang glowing. Kunaon mamah meser bibi orek. Lamun lalaki mah mang orek, pan ieu mah awewe bibi orek. Catet sabaraha bibi orek teh mama ari barang mah kumaha artos nu 5.000 aya nu 10.000 aya. Eta we mama nu 5.000 catet 5.000. Naon deui mama ieu galugeun teh aya keneh bapak biore mah lamun tukang nembok mah eta teh karek ngahamplas. Can didempul. Tak kumaha tuh mama maksudna tah sabarna biore mama teh pan hayang didempul. Kunaon wedah. Sabaraha wedah? Nu tadi bapak ari barang mah kumaha artos. Wedah teh aya 2, aya cap keprok jeung mulek pipa ngaranna. Keprok pan make pipa. Salaki urang kajero teh kabesekan. Kumaha cek salakina atuh mama tong nu kabesekan bapak aya naon atuh wardah. Eta mah rada tingkat lagi naik mama artosna oge beda jeung pipa. Pipa mah ku 3.000 ge meunang menta ka tetangga bisa. Nya eta we atuh mama wardah catet. Sakitu mama can bapak kan karek oge eta mah ieu ngadempul. Kajeun teuing imah dipulas bapak ari teu ngangge eta mah hiasan dinding mah kurang indah. Begitupun wajah mama kudu make penghias naon tah patlot jang ieu. Ngan kadek seueur istri ciptaan Allah teu kapake ieu halis dibabad ku pacul. Montong dibabad euceul montong dibeakeun erek oge dikanelan ku patlot. Aya teh awewe rek init kaunangan jeung tatangga dibabad ieu teh nya teu diteangan teu dipariksa patlot geus beak. Tatangga keukeuh ngajak we euceul enggal bingung tungtung nama lumpat ka dapur bujur saya. Tapi ada dihias-hias na alus we geuningnya ningal eta halis istri teh make jeung aya antenean gitu kuliwat kalau mulai. Kunaon teh ku
bujur seeng halus teh ngajeripit hideung keluar we eta teh di bumi ninga ciptakanina euceuk wow amazing euceuk eta nih saya patlot buatan mana ieu mah Belanda padahal bujur ini teh kaunangan di tengah-tengah hujan gede apaan saya teh ka dieu halarideung sok teh kaunangan lompatan jurig mata punten euceuk ulah dibabad ieu lamun erek oge hayang likana ku patlot ka dieu naon deui mamah teh pan geulis ke jang bapa naon deui ieu teh hayang make sorondoy ieu tah bulu sosa teh tiasa ngenge sorondoy dikitukeun naon singkup naon pini satehnya pini dikitukeun nah mamah wake jeung halis dikitukeun ari bapa panaena teh usum hareudang lamun aya kesang teh moal lebet kana sosa tapi ka dieu blenyeng sabara mamah saanu tuturkeun tah kadek hayang pamajikan teh apan jang urang sedang dan kitu beresnya mamah acan bapa da mamah teh ngora keneh hayang model budak ngora we di dieu teh geuning hejo bolongan oh blason sudah teh bolongan pasangan di dieu naon deui aya deui bapa ieu lipstik da ibu teh masang lipstik teh leuwih husu tibatan salat buat kalalaunan bari ngaca teh salaki erek ngaliwat awas bapak awas bapak mau lipstikna nunggus ieu mah beak mah dikorekan gusun Allahu Akbar kuat kalalaunan teh ngan ibu-ibu lamun masang lipstik begitu geus dikurilingkeun teh dikeukeun emmah oh sok euceuk dikitukeun tukang nembok mah eta teh keur ngaci diratakeun kumaha teh nu mere kecantikan salaki duitna di salaki geus dandan geulis dalin dibikeun ka salaki dibikeun ka tukang ojek ibu ari yang hareupan salaki sok dandan kitu tah boro urang mah yang hareupan salaki geus teu mangrupa saesa dionangan Gusti nu agung ai kaonangan mah kutang teh capna ge teu dilaan-laan acan yang hareupan salaki mah kutang kancingna beureum hejo bodas awas ieu nu mukakeun lawang sawarga istri calon surga mah begitu masuk ke kamar tidak mempersulit suami tapi mempermudah dengekeun awewe peta kamar teh tiap malam Jumat mah dangdanan nyewa nu kieu tah kan bae tinggal minta duit kan laki pan salaki teh kaget mama ieu dandanan nu beukit betah tuh ieu masuk ka kamar teh Gusti agung utang dina paku salana jero salakina di juru saminggu teh di kumah rorongo kumanya hareupan salaki teu make minyak seungit ari kaunangan mah sararungit Rexona dipasangkeun nyang hareupan salaki galiga balsem salaki ka kamar nyereng nyium teh purut napan panas biwin anu pindah jadi eta mah lain istri calon surga erek dandan ayeuna kade tah pangantennya ieu calon panganten dandan geus kitu kumaha istri lebet ka kamar. Kamar adalah tempat istirahat ketika suami lelah bekerja. Ketika istri lelah bekerja, komo bapak sing karunya ibu-ibu ayeuna mah kerjana double. Lain ngungkul nyeuseuk, lain ngungkul ngumah wadah ngerjakeun PR barudak. Beres nyeuseuk teh lain tuang ngadarapang we. Bari HP dicepeng, buku budak dicepeng. Eta teh dah loba ibu-ibu mata rata-rata ibu-ibu ayeuna mah garepeng pan ngadarapang. Nepikeun aya, sama nepikeun aya eta indungna gitu dititah ngerjakeun PR budakna mu SMK. Bari indungna ge SD teu lulus. Ceuk anakna mah aya PR bahasa Inggris. Rada kerung rek nyebutkeun teu bisa, gengsi atuh. Kadieu ujang bawa, neng kadieu bawa. Mate relasan asa inget keneh bahasa Inggris. Bikeun buku bahasa Inggris dipencrong hampir 5 menit. Mana kerung-kerung ieu bacana nya unsle bahasa Inggris mah jeung dibaca benten mama ditulisna unsle dibacana angkel. Oh angkel mah paranti sare angkel. Ning ujang ieu mah aya ditulisna tehe lain tehe mama ditulisna tehe dibacana de
oh tatangga urang aya ke barat-baratan Cedede teh. Indung ayeuna mah kita ngerjakeun PR budak nama arulin we. Da indung nu lieur nama ngerjakeun PR. Budakna kumaha? Anteng we. Awas, orang yang anti terhadap Islam ingin menjatuhkan, ingin menghancurkan generasi yang akan datang tidak secara one by one tapi step by step, selangkah demi selangkah. Bagaimana caranya orang yang anti terhadap Islam ingin menjauhkan anak kita daripada Al-Quran, daripada masjid, daripada pengajian? Tidak langsung tapi lewat HP. Loba budak enak lebih pandai bermain game daripada baca Al-Quran. Ya betul. Loba enak. Oh, dicontohan ku indungna dimimiti cacing leutik dengan cacing jebrok depan indungna main. Da cacing geus gede teh teh sugan meunang buruhan beas henteu. Belaan masak cul heula main game aya salaki jeung pamajikan paharup-harup anteng we sugan teh keur wiridat main ludo we. Allahu akbar. Dijauhkeun da kapungkur mah ece encan aya listrik can aya TV matak pantes kapungkur mah doa teh tereh diijabah. Da kudu nama nyaritakeun lamun leuwih pinter mah budak ayeuna. Kenapa? Fasilitas lebih menunjang. Baheula mah acan lamun keur zaman sakola taros kan ka guru kapungkur mah diserat dina bor. Langsung disimpen di dieu. Begitu dipupus teh asup ka dieu. Baheula mah bari kantongna teh geuning anu belang teh urut idangan. Bukuna teh buku leceh sareng kahujanan teh geuningnya nepikeun ka luntur tah. Patot teh lamun teu diseukutan teh kaburu datang ku huntu tah kitu-kitu. Pamupusna ku karet teh. Tapi palalinter, otakna hebat, cara ngitungna jenius. Budak ayeuna mah leuwih keneh pinter nyaeta plastik tinimbang otakna. Naon plastik? Kalkulator. Da baheula mah lain kalkulator, ku nyerek. Keur meme aya kalkulator mah geuning budak teh paling ngitung teh anu dikitu-kitu teh naon? Cipoa teh. Eta teh bahasa Cina teh. Menang menukeun cipoa. Da loba bahasa urang, bahasa Cina nu campur ka orang Sunda. Cipoa tangkoa. Budak ayeuna moal apal tangkoa. Naon tangkoa teh? Kupat tahu. Baheula urang keleutik ujang lamun sakola naik kumaha diajak ka derenten. Naon derenten teh? Kebon binatang. Engke urang mah ka tangkoa. Naon tangkoa? Kupat tahu. Bahasa Cina tangkoa tungtung seng. Cangcut bau. Eta teh. Tadi ngamurang kali ayeuna ya Allah main game mabar. Mabar teh maot bareng. Naon maksudna maot bareng teh? Hatena mararaot teu inget ka masjid. Tuh, rumah tangga kecil tapi dampaknya luar biasa. Suka kamar jangan dipersulit ibu caroge teh. Nu tadi teh lamun mung ku batur servis nasing hade. Suka kamar teh kumaha tong dipersulit. Ieu mah suka kamar make training genep rangkep. Salaki ngorehan kaburu adan subuh. Kumaha istri calon surga mah suka kamar teh suami supaya tenang make pakaian yang tembus pandang. Ada heueuh. Datara eta mah. Da abdi mah teu gaduh pakaian anu tembus pandang mah bulan we ku hordeng. Pek make Rexona. Make Rexona ngan kade keur pareum lampu mah bisa nyala. Salah nyokot nyawa mutu urut sambal goang. Pakai Rexona salaki asup teh mama meuli sarareungit kamarna geus disemot bayi pres suka kamar teh kuat ka beuki sono kumaha teh istri anu calon surga mah digupayan ditawaran bapa bararade yeuh gitu. Urang mah lain sare ti heula pamajikan teu bebeja ka salaki da kuduna wawartos Pak mama rek bobo ti payunnya mohon mama bilih prayogi mah korehan we maksudna tuang akan apa ngopi itu mah kamana wae tah kitu wawartos heula. Istri yang baik lihat keadaan suami. Ketika suami punya problem maka jadikan istri sebagai penenang. Sok tinggal jeung caroge nu gaduh problem bingung ngalamun karos Pak geura bobo atuh tos wengi kieu we bingung mama kunaon kasih bingung kunaon bisnis gagal kumaha gitu kedah nama bapak teh mah kelar tanah teh 20 juta ngan gagal. Istri sebagai penenang Pak nu penting mah urang geus berusaha
hasil jeung teu lama nyangakeun ka Gusti Allah. Sekarang gagal 20 juta, di depan sudah menunggu lebih daripada 20 juta. Tenang. Lain ieu mah Pak kunaon lamun bisnis gagal naon? Mungkin memenang 20 juta. Meureun norak di pamajikan. Salaki beuki amek dijenggut gandeng ngomong hake. Sing jadi penenang. Sing tenang tuh. Wios bapak. Gera bobo, nyata bapak teh teu tiasa we bobo. Istri yang baik akan menawarkan di parende. Hadir kaset urang parende. Panangan dikieukeun, panangan dikieukeun, tingalikeun eueuh ari hayang ka surga. Panangan dikieukeun saroge urang masakana di dieu tah. Pan ieu mah geus koreksona ge ya. Mulai mah salaki begitu sare di dieu geus gombrong-brong. Kunaon bapak hasum kelek maneh. Tos dibalur koreksona. Kumaha saroge pagra bobo, teu tiasa bobo. Canak panangan ece kanak mun-munankeun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak bobo. Bebenyok ya. Oh bapak bobo. Kalau tidak bobo digigit. Kita mah kebo cenah pae we. Kumaha eta salaki tos dikitu-kitu teh anger we dipeureum-peureum teu hayang naon kasep nenek. Oh. Cek bebenyokeun. Empok-empok meunang setengah jam. Tibra. Si kasep teh geuning kirang nenen baheula. Subuh-subuh dihudangkeun nyebret awakna. Reuas pamajikan calon surga mah begitu salakina nyebret dibawa ke dokter. Dokter keru bu suami ibu terkena susu kadaluar. Jadikan kamar kita kamar yang tenang untuk suami. Jangan sampai ketika semakin banyak anak bukan semakin geget, justru semakin deket. Da keur anyaran panganten mah disebutna ge kan bulan madu. Urang bulan madu bulan racun. Sok tinggal nu anyaran panganten kewe si eteh. Enjing Gusti nu agung kayak begitu beres teh nya di akadan tos beres hajat da calikna ge da moal madu angkat atuh. Emok blekok. Yang hareupan caroge tuangna oge moal kulina ramo 3. Anjing dah karek 3 huap. Mah tuang cekip. Bukan anyaran tangan. Kumanya ngarupan salaki nu geus lila mah rauk. Pesong hadieu teu sopan. Salaki teh saena pangalaskeun. Lamun caroge kalas cicing bapak da mama teh hayang meunang pahala. Wios ku mamah ngalas nama mamah karunya mamah tos masak. Wios mamah hayang loba pahala. Apan bumi eta teh dijadikeun nya eta ladang pahala pikeun mah cicing we bapak mah pangalaskeun gelas tos aya sagala tos aya teu kudu jojorowokan takara didinya derwe tuang al jamaatu rahmatun wal firqatu adabun tuang berjamaah teh jadi rahmat ulah wani-wani tuang lamun canawisan mah hoyong tuang berjamaah jeung mama moal geus wareg napan mah teu acan tuang wareg teu wareg kumaha pan ngagoreng tahu beak genep hargaan pamajikan capek da ibu teh ibu lamun mapah di bumi hungkul we lamun diukurkeun mapah aya di dieu ka ujung berung ti kamar ka dapur di dapur ka cai ti cai ka dapur deui di dapur ka tengah imah kukurilingan moekeun deui balik deui da lamun mapah mah sadinten aya ka ujung berung marukankeun teu capeknya katampona ripuh pamajikan mah lamun teu damang ibu teu damang sadinten tinggal di dapur kawas kapal hancur susuheun numpuk hargaan atuh pamajikan teh karunya ripuheun pek lamun aya masalah teh ulah waka dipolototan lain ieu mah balik gawe boga problem di pagawean dibawa ka imah biasana euy tabuh 1 tabuh 11 euy da boga problem mana cai kan pamajikan reuas bapak hapunten teh asa ngadam mapan biasana ge euy tabuh 1 teu uningan tabuh 11 nah bapak teu ngaWA borok cai pangani ibu teh keur nyamel senjata istri itu cuman air mata dicarekan berbayi ngarenos we kecelak cai mata tekan coy ceurik terus-terusan mapan di dieu ngadak-ngadak barari jieu
dina pangamun teh kanya nu gejlok kana coet. Salaki teh geus nyarekan teh minta dahar. Mangga aya kasar. Aya sambo aya. Niku geuning asir capreho uing. Hargaan pamajikan, nipu capreun. Da lamun manehna digawe di perusahaan mah sabar haun gajina teh. Kan ieu mah kawajiban kanu jadi salaki, kawajiban kanu jadi salaki masakna sipna ge sip 3, si pagina ibu jujur ibu tidak ada dusta di antara kita. Ieu rahasia urang tong dibeja-beja ka coroge. Ibu nu pangheulana gugah ibu atuh nepi caroge. Jempe si eta mah. Itu geunang di ieu jempe. Da jujur nu pangheulana gugah mah ibu-ibu kumaha lamun ibu ngagaduhan caroge kebluk sing atoh lamun boga salaki kebluk kenah make sing atoh boga salaki kebluk urang meunang ganjaran ngagugahkeun tepan subuh tuh ngan cara ngagugahkeun mun tong ngaruksak kana ganjaran ibu mah geuningnya eta sate acan adang subuh teh 10 menit deui kadang 15 menit deui tos ngahurungkeun kompor. Da ieu mah beda paranti masak sangu jeung kapungkur, ayeuna mah magicom, baheula mah haukom. Oh, mulok teh geuninnya komo usum hujan mah eta teh ayeuna mah tinggal colok. Da ieu mah sagala kucuruk atuh. Sagala kucuruk ngahurungkeun lampu curug. Hayang kaluar cai curug. Terus lamun nyeusehan curug. Ayeuna mah ngaluarkeun duit curug. Salaki ngomong wae deudet. Karena segala mata pantas gaya kekuatan istri sekarang jauh berbeda dengan ibu-ibu dahulu. Dulu mah subuh-subuh teh geus ngareti mah olahraga ayeuna mah da kurang keluar dieu kes. Ibu boga kurungkeun eta kompor naheur cai ibu mah caroge urang mah anteng we maraban hayam krrrr. Kamu sebutan karek teh atuh ucul. Keadaan subuh lalaunan kata ece naik kana risbang kumata suami istri yang baik mah kana di adan subuh geragugah salaki urang beuntal uap ieu ker deui berarti jurigna loba keneh ibu mah tenang we ibu mah kacai we berkumandang adan subuh sampeurkeun deui lalaunan Pak tos adan subuh enggak jurig dan namahan kumaha tong kapancing emosi ibu pepe wudu netepan subuh beres netepan subuh ibu pek ngadungakan Gusti Allah Gusti muga-muga caroge teh sing gugah ngalaksanakeun salat subuh abdi sing kengeng pituduh ngagugahkeun teu mata ngaruksak kana pahala dua euceut carana supaya pahala urang teu ruksak entong diseblok kadek lamun diseblok mah ibu rugina ge total general lamun salaki urang diseblok ganjaran masak ganjaran salat harita keneh palit jeung cai anu dipake nyeblok salaki nu kadua na engke nu mae kasur saha Pak itu kasur ibu naik kana risbang kana dampa panangan deui ngaoskeun bismillah teras di dieu kaluhur ka handap bangun gitu eta pan Arjuna urang jadi naon tah kumaha tah bangun sing tarik atuh eueuh kita cigara nahung baroga salaki eueuh atuh ibu bareng bangun nyata tuh gugah wae kangeunhan teuing tenang we dina mastaka mah can kontak mata pindahkeun kana dada bangun nyata kana dada mah can kontak kana patuanganana bangun eueuh ngiriweuh ieu teh seuneu asa riweuh tos dina patuangan teu buka buat can kontak pindah kana tuwurna kalang kumaha teh kepala linter baik kana si ontoh Honda si eta mah karek bangun curing ha
ibu amok dicekek lain maneh. Geus dikitu-kitu teu gugah keneh wae. Ibu tong emosi sing lebar kana pahala. Ya Allah geuning can gugah wae. Cara nu kadua inu terakhir. Kumaha carana? Ibu buka romari canak samping kebar. Harudungkeun kana awak salaki urang. Tos diharudungkeun can hudang keneh wae nyokot surah Yasin. Ibu didinya emok caket cepil cara urang baca Yasin sing sedih. Yasin. Papari mama atuh jeung saha? Salaki urang hudang can pae, salat subuh atuh itu. Jadi salaki urang lamun hese wae hudang buru-buru dia ya hudangkeun Yasin. Mani kalem. Masya Allah. Salaki urang Yasin keun. Nah. Hayu di demo ka pribados. Mama ngayasinkeun bapak ngahudangkeun coba ustaz diranca ekek buat edan meureun. Dihudangkeun. Nah, jadi di dalam rumah tangga itu satu organisasi tapi itu dampaknya luar biasa. Rak ieu kasih Neng. Mana Neng nak ka dieu Neng? Ieu. Calon panganten. Calon panganten mah ulah tebih-tebih teuing bisa ngalengahan ti kotok. Ayeuna mah meunang lah hayangna geus berarti eueuh. Upami nuju tos bobo mah wios. Hah? Tos bobo teh acan. Nuju tuang, keur mamayu, keur sok we teruskeun. Wios, ibu wios. Entong ibu nama tong kantil ieu mah panganten. Nah, dina rumah tangga kusabab nikah teh mangrupakeun hiji ibadah bahasa sepuh tapi bahasa Arab. Aya nikah, aya kawin bahasa urang mah. Padahal itu kawin teh bahasa Arab. Saresna mah sanes kawin tapi kawin. Aya nikah, aya kawin. Naon ari kawin tina qawa yakwi kekuatan. Qawa yakwi kuatan. Di mana-mana nikah bakal ngabuah kawin. Lamun teu nikah moal ngabuah kawin. Lamun encan nikah moal aya kekuatan. Contoh, seorang pemuda datang ke seorang pemudi ka bogohna tiap malam minggu nu disebutkeun apal teh. Apal. Tiap malam minggu datang ngobrol nepikeun ka jam 11 bakal luak lieur sieun anu magrebeg. Naon jadi sababna can aya kakuatan. Naon pangna can aya kakuatan encan nikah, maka can buah kawin encan aya kakuatan. Tapi di mana-mana tos nikah, enjing tos diakadan di kamar 2 minggu teu kaluar-kaluar ajon-jon we. Ngan keukeuh sagalana ge kudu make ilmu. Dina panganten kudu make ilmu. Engke Neng pan ari ngaran-ngaran hoyong ngageduhan urang kali anu sore mah tergantung kumaha indung jeung bapana. Tak ulah waka disalahkeun anak urang di mana-mana hese salat, hese ngaji, bisi ieu mah dina carana urang teu make aturan Kangjeng Nabi ari bolu mah kumaha adonan. Adonan sae boluna ge adonan awon boluna oge awon. Upami hoyong ngagaduhan urang kali anu sore sing sae adonan. Masih eta mah adonan. Ayeun budak make tarigu sing sae cara adonan. Ayo make budak di blender. Eta masalah tina blendernya. Sing sae cara punten ibu urang akurkeun jeung urang. Sing kapungkur urang campur jeung pamajikan salat heula teh. Nah eta ulah sok nyalahkeun teu ngeunaheun anak urang budak ena berdegong. Budak ena berdegong kae heula berdegongan kene budak baheula. Firaun budak baheula. Ngaku pangeran Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gosok, Abu Demen. Ayeuna mah sabedegong-bedegong na budak ayeuna teu ngaku pangeran. Paling di Indonesia mah aya ge nu ngaku nabi, geus loba tamanya. Nu ngaku nabi, nu ngaku malaikat, nu aya teh nu ngaku setan. Aya setanna kiripikna. Jelema teh ongka ku setan sieun tapi kiripikna dihuapkeun. Jadi aya kiripik setan. Nah make ngaranan kiripik setan. Setan bekelada gitu. Sakedeung dia aya kolak juri kecil. Aya karedok iblis sakedeung dia. Aduh, eta katuangan Gusti ayeuna mah hariwang. Sok tinggal makanan modern panyawat modern. Da baheula mah teu nguping sugan aya panyawat nate komplikasi sagala aya baheula mah panyawatna oge ayeuna mah panyawat sok rupi-rupi getih jangkung.
darah tinggi atau ucil orang mah orang Sunda. Tinggal katuangan murang kali ini. Seueur murang kali ayeuna tidak mengenal ecweng genjer. Atuh heueur ada kota ecweng genjer. Da baheula mah dituang teh kulub hui, beuleum sampe eceng genjer. Panyawat komplikasi aya bisueuk kutil rorombeheun. Komo usum halodo mapan urang kamari simut babari soe. Simut naik kana ieu teh karpet krepet. Ngan punten ibu-ibu nu ngagaduhan rorombeheun demi keselamatan suami. Ya. Pernah aya kajadian carogena gugah bobos wae pipina. Cek salapina da ingeuh ngadek si horeng kakait ku rorombeheun. Tapi si kajadian model kitu, wayana ibu-ibu nu ngagaduhan rorombeheun engke bobo ngangge sapatu bot. Aya ente aya? Ada tulis. Ada. Aya di mic up. Aya mah ya. Kali ini. Enak di pengantin mah Gusti. Kapan aku seperti ini? Sudah. Terus gaduh minta can. Iya, siapa mah kemana we? Tidak iya mau waktu balik teh ngareres. Iya, sok cepet diajarnya bismillah ya. Bismillah. Saat jenengan teh saha? Cynthia. Cynthia ai calon caroge teh saha jenengan? Jenal Mutakin. Atuh si eta mah. Kumaha? Namina saroge sae zain teh kagindingan mutakin teh jalma nu takwa mudah-mudahan sing jadi kagindingan nu takwa tiasa ngabimbing eta. Orang mana calon teh? Bojong Menje. Bojong Menje. Oh, di Bojong Menje. Kenal sabaraha tahun? Satahun. Satahun? Mohon sih. Pertemuanna keur ngalasuluh atau ngawitan gitu. Apun tanya teh jodoh itu seperti gitu. Aya geuning anu ragrag pulpen dicana kuduaan jadi bertatapan jodoh. Aya jodoh teh anu kabogohna teh calonna teh ragrag dina kareta api. Disampeurkeun teh bae dikawin area. Eta kenal pertama di mana? Di Pangaosan. Di Pangaosan. Luar biasa. Tidak ada pertemuan jodoh yang barokah terkecuali di pengajian. Mudah-mudahan ieu panganten pepenak dina pangaosan sing ngajantenkeun rumah tangga nu bagja dunia akhirat. Amin. Satahun. Upami amang ka dieu nu tadi teh apel sabaraha kali? Teka etang. Kantos ka dieu. Kantos. Salami satahun kena jeung sia kantos ngadeng hitutna. Jadi ngarang ke terbiasa gitu maksudnya kantos. Dedeh teh geus susah dibokokkeun kieu. Rumah tangga jangan melihat kekurangannya. Karena manusia tidak ada yang sempurna. Di sisi lain suami punya kekurangan, di sisi lain punya kelebihan. Begitupun istri di sisi lain punya kelebihan, pasti punya kekurangan. Karena manusia tidak ada yang sempurna. Ketika kita melihat kekurangan di dalam diri suami, ketika kita melihat kekurangan di dalam diri istri, bukan untuk diributkan, tapi give and give, memberi nasihat dan meminta nasihat. Eteh enjing bade ditikahkeun. Dan hak diwalian mah nyata si eteh. Bedak upami dina hiji waktos akadna si etehna disimpen heula di kamar teu sawios-wios karena dipisahkeun heula. Entok waktos akadna si awe hungkul sareng walina teras sareng saksina eteh mah di kamar we ngan sateu acan akad dicanak heula bisi pahili jeung ninina. Gitu. Jadi panggil ya itu sanes calon teh. Nah eta mah kemong. Itu diudak oge geus ngaliut. Apa geus kolot mah kajen teuing dinyari-nyari. Ieu teh nya da keur ngorak mah modal si eteh ieu, masang odak teh langsung plek jadi. Tapi geus nini-nini mah masangkeun odak seuli seutik burusuk deui. Bisa nempel-nempel teh dicampur ku lem aibon. Tadi panggilna ieu sanes salon teh. Oh mohon, keras we. Matak anu hak ngawalian teh nyata si bapak kalimat ge ankah tuka atanapi Jawa jatuka ngawinkeun atanapi nikahkeun nu hak diwalian ieu. Nah
Eta niat ibadah tos yakin kasih dengan Insya Allah. segala udah komitmen dengan segala kelebihan dan kekurangan. Masya Allah, si ada mal di mana? Ngulang di SD. Luar biasa. Ayeuna menuju kene kopi itu. Kan ente masih musim kene kolorna. Kareku kopi gitu, baheula mah hayang ku cekak di geresnya teu naon. Baheula mah rame kamar-kamari puluh burung pan hayang teh didarurukan. Pan biada baheula mah hayang ku cekak pencit tidak harteu naon. Ayeuna mah ya Allah Gusti karena makanan modern. Ayo ngagaduhan murah kali anu salih ya. Punten ke sia pengosia kantos masantren uningaan. Sate acander nya. Naon atuh bahasana smackdown atunya. Dina kitab Nihayatul Zin, aya menyebutkan kitab Nihayatul Zin, satu kitab hasil karya ulama Indonesia anu dimakamkeuna di Mekah. Nyata Syekh Nawawi radhiyallahu taala anhu. Aya Imam Nawawi, aya Syekh Nawawi. Imam Nawawi mah ulama di Baghdad, di daerah Nawa. Matak masurna Imam Nawawi. Seueur ulama anu masurna kunami tempat lahirna sapertos Syekh Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Al-Jailani gelar tempat lahirna Jilan, daerah Jilan di Baghdad. Masurna Al-Jailani termasuk Imam Ghazali. Imam Ghazali nami aslina kan Ahmad bin Muhammad bin Muhammad. Nami aslina masa nyata Ahmad. Tapi gini maksudna Ghazali teh tempat lahirna ti Gojalah. Nah, dina kitab Nihayatul Zin teh aya netepan salat sunat japap. Salat sunat japap teh salat sunat panganten. Jadi memeh der teh netepan 2 rakaat. Baheula urang sabaraha teh. Balik di sawah gapruk. Maka pantes budak teh getret we. Langsung disalahkeun. Netepan 2 rakaatnya. Usolli sunatal japapi rakaataini ilaih. Kade salah nguping jadi japati. Japap rakaataini bade ngangge mustaqbilal kiblati mangga, bade mustaqbilal ka'bati mangga, nu teu kenging teh mustaqbilal kuloni eta mah ulul. Ada abdi mah tara ngangge usolli tong ribut. Antara usolli jeung teu ngangge makan bae eta mah purunya. Nu diributkeun mah eta nu teu salat. Aya nu tali teu kudu diributkeun. Ya kudu diributkeun, da mayitna mah cicing we. Ada pribados mah moal eureun tali satu untung jurigna can demo ka imah. Mungkin itu mah pocong ngabring kan eureun gitu. Itu kan salah buru iya mah teu kudu diributkeun. Biasa santai enjoy. Batur mah yo tempo ngus berloma-loma jelema kafir ngahina Kangjeng Nabi urang mah marebutkeun eta we terus. Mulu dan rajaban kan bae da urang esok ngajudulan senenan salasaan. Ngaji da di Kangjeng Nabi na senenan salasaan. Eta mah urang we rek mulu dan rojaban rek nujul Quran anu penting mah jerona we. Ngaji keneh. Da tugas eta mah 3 nya. Trijet bejakeun ka si mama. Trijet ngaji, ngezo, ngazegang sakitu teh. Sok naon deui? Ngaji dijalankeun, ngejo dijalankeun salaki menta teu ngajegang doraka. Jadi tugas ibu mah aya sabaraha jet? Caketan kita cek ete nu netepan 2 rakaat teh saha bade 2an mangga ngan munfaridnya bisa. Ngaos Fatihah hungkul. Cek ete teh abdi mah wios we sia ete lamun si anu netepan ete menunggu di atas spring bread. Ete mah mengjelepeng we. Bahasa Indonesia teh menang karak lah. Kasya terus garis netepan titiasa ngadu aku Sunda ku bahasa Arab Allah mada apa bahasa naon ge ku Sunda we mun Gusti dina wong ieu amrek campur jeung bojo abdi upami takdirkeun ngagaduhan murang kali muga jantenkeun murang kali anu saleh kitu eteh teh amin erek moal teu kudu kitu. Tah garis ya ate piwarang ngadeg heula eteh posisi lagi menjelepeng. Tuh keras ngadoa Allahumma janibna syaiton wa janibi syaiton ma rojaktana sunatna di paduman lampu. Lain aduh si eta mah. Atuh mah di paduman lampu budak mah bisi hideung cek saha.
Atau cenah karunya sialan pareman lampu mah bisi salah moal. Saya mah da ngarti. Pareman lampu. Naon kana tijahna? Ngahargaan ka malaikat, sok sanos di pareman lampu malaikat mah uningan ngan adab-adabna di pareman lampu. Kahartos urang upami kapungkur mah bumi teh acan kieu bilik keneh. Aya anyaran panganten loba nu ngintip. Tak di pareman lampu mah katempo. Dipikeun aya kajadian baheula nu ngintip ka panggi digaruakeun lumpat bilikna ka bawah. Itu niatan ibadah nikah adalah ibadah. Lamun diawali dengan niat ibadah, insya Allah keberkahan terbuka. Ete sebagai istri, maka setelah kita punya suami, hormat tilawat seorang istri kepada suami bisa ngarontokeun dosa indung jeung bapak. Itu dampak hebatnya. Hormat seorang istri terhadap suami itu dampaknya bisa ngahampura dosa-dosa indung jeung bapak. Apa riwayat dina waktos carogena bade berperang teh amanat mamah ulah waka keluar bapak satungtung bapak can eueuh dina pangperangan berangkat. Tapi begitu ulah keluar teh terus disiapkeun bekal. Lain itu diberena naon? Soalnya ka Jakarta, bapak rek ka Jakarta saminggu. Mama ulah keluar, bapak pan beas jojodo guapkeun. Salah itu kudu ngarti. Lamun seorang istri cara menta si ngarti. Kan istri teh aya nu kersa nyuhunkeun artos, aya nu teu si ngarti. Ulah kieu keun satu menta wae. Ngan lamun seorang istri tidak punya uang untuk jajan ulah sok wani kuda kodok kana calana salaki nu digantungkeun. Lamun aya pamajikan ngodok kana calana salaki nu gantungkeun eta bangsat. Nonton sok kuda kodok, lain kodok kenana. Yung aya calana salaki gantung kodok. Lamun eta ge nyeusehan, begitu nyeusehan aya acis dina lancingan caroget pasihkeun ku jujur mah bisa berbalik kan. Pak, neme aing manggil teh bade naon? Bebek. Bayangan manggil. Pan dilawan-lawan mamah lawana papa. Mami lawana tapi kamu ieu lawana Bojong menye mah bila sering adinanya sering ngisi. Ieu mah nembean ngaos selami nya ieu mah ka ieu we ka sepuhnya bari jeung ka dieu. Dahur pugur mah kapungkur teh panpun guru teh maksudna ka dahur pugur. Ayeuna di Cianjur da pun guru ge mun ningakeun di haur pugur teh seueur keneh keluargina. Ai pun guru teh Keji Ahmad Sirojudin ti Bogor Manbaul Ulum. Mata pesantren pribados sami sareng Manbaul Ulum. Pun guru sok ningakeun dulur sia mah di haur pugur loba keneh lamun maneh dinasibkeun hayang boga pasantren tuh cenah di haur pugur kitu bahasana. Mata pribados teh ayeuna teh nuju milarian tempat diranca ekek mah tos teu tiasa nambihan. Itu milarian tempat di mana jodohna sugana di dia aya. Aya tanah batur mana naonna. Nah, ieu mah silaturahmi ngaduakeun eta sing dibagjakeun dunia akhirat. Ini jodoh semoga yang terakhir, yang pertama dan yang terakhir bisa bersama-sama dia jeung AA bukan hanya di dunia sampai tembus ke surga Allah Subhanahu wa taala. Jadilah perempuan yang sholihah seperti Siti Khadijah radhiyallahu taala anha. Menurut riwayat Siti Khadijah itu adalah perempuan yang kaya raya seluruhnya dipakai perjuangan Kangjeng Nabi pada saat akhir hayatnya. Siti Khadijah sengsara tapi bahagia. Kenapa? Seluruh harta bendanya dipakai perjuangannya eta Kangjeng Nabi. Maka semoga eteh dijadikan Siti Khadijah versi modern. Hormat tilawat kanu janten caroge eteh damel teu henteu sia upami ka sakola angkat tabu sapara enjing upami angkat ieu ngaulang tabu 8 sing emut eteh cirian tabu 8 cai tos tersedia si AA resep caina naon cai kopi cai herang cai nenek cai susu itu cai susu yang diajak sopan jata mah kitu ai susu bahasa lama naon berarti cai susu teh cai susu we nah nya eteh sudah tersedia punten eteh
Jangan dianggap enteng. Saya segelas ieu pahalana bisa ngarontokeun dosa-dosa dina pandangan ibu. Ngan seueur ibu-ibu ari katamu mah gelasna alus, ari ka salaki mah teu sopan. Merek gelas kopi Torabika tulisanna. Sing alus, sabab eta salaki sing alus. Teu kudu dititah lamun ibu gaduh caroge, sapoena teh nyeun kopi teh 5 kali, mending kene sakaligus sagentong pangieun. Sinardianya dunia sinar akhirat. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa li'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hijabaitikal haram wa ziyarata qabri nabikal karim alaihi afdhalus salati wa taslim bil afiyati wal afi wa lutfi wa salamati wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salimna min afati dunya wa adabil akhirah wa fitnatihima wa baliyatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat, waqdi hajatina ya Allah, khususan sahibul maqasid, khususan hadirin wal hadirat fi hadal majlis, bi barakati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi hurmatihi. Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat, irfa darajatana ya Allah fi dunya wal akhirah. Allahumma ba'idna an corona, Allahumma ba'idna an corona, Allahumma ba'idna an corona min ahlina wa qaryatina wa baldatina Indonesia bijahi sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an bi ghairi ta'abin wala nasobin wala masaqah kama rajabta Nabi Allah Sulaiman bin Daud alaihi wassalam. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Rabbana ya Allah ya Rabbana dolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafaru ya rahman ya rahim ya rabbal alamin. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisri asraril Fatihah. Hapunten kasadayana kasepuhan para ajengan para kiai ibadah sudah silaturahmi mudah-mudahan tepangna urang sadayana ieu saat sehingga jantankeun wasilah jantankeun jembatan di akhir zaman ditepang deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.